Hirup teh es tuning katungkul ku waktu, malah dina ajaran Islamah wal asri teh demi waktu, demi wanci nya tah ieu demi waktu. Waktu dina basa Sunda henteu cukup jam, kolot baheula mah decan aya jam. Ayeuna mah gampang, jam sabaraha ieu teh? Jam salapan leuwih umpamana. Jam sabaraha ieu? Satengah sabelas kurang saeutik. Bisa. Jaman baheula mah keur can aya erloji sok make tanggara waktu teh ku ciciren lingkungan alam. Kitu umpamana we dina basa Sunda ya. Waktu wanci janari gede. Janari teh peuting. Hitang tuna ge. Janari gede teh tabu hiji peuting nepi ka jam 3 peuting. Tah ari janari gede teh jenari gede teh sabenerna mah ngeunaheun lamun ku urang dipake tahajud. Tah kitu para wargi. Tah ieu janari leutik, janari gede turun ka handap janari leutik. Janari leutik teh geus mimiti ngadeukeutan yeuh ka salat subuh jam 3:30 nepi ka 4:30 eta janari leutik. Wanci janari leutik budak ngulisik atawa kolot ngulisik tah wanci janari leutik keur tiris-tirisna teh geuning. Duka rek naon ngulisikna mah, tapi da moal mungkin ngulisik terus nembok atawa ngadongeng mah. Pasti ada kolot patanyakeun we ka nu geus kolot anu geus rumah tangga. Tah mitra tidinya maju karena wanci balebat. Balebat teh anu sok ngembat-ngembat teaning berai-berai caang di lebah wetan. Tapi can caangnyaan. Cenah jaman sang kuryang kaburangan Dayang Sumbi teh pernah meberkeun eta tah anu ditinun teh barabat katingali nepi ka jiga balebat. Tah eta balebat anu cahayana ningan rai-rai caang tapi encan. Waktuna dipajar geus udat-udatan sinar panon poe geus mimiti rek nembongan belah wetan kira-kira tabu 4:30 palawargi eta teh waktu balebat. Mitra kaum dangu sateacan manganggang neraskeun deui atuh urang dalemukeun heula hiji lagu Ayun Ambing nu dihaleangkeun ku sinden Ece Ipeh Geot dina Jaipong Ipeh Gebot te grup wilujeng ngadangukeun. Seorang kaja di simpati Jakarta diserangan pada dingguan kaum ngamukan bagi rasa minyak berkopi hitam. Seorang habis arwah simpati pasang dingguan Karembo.
rasa bola ke Bandung Pak Helmi simpati anu bantu Jangan lupa.
Mitra kaum dangu, waktu baleba teh kira-kira setengah lima enjing Mitra. Tina baleba tah budak kampung kurma mun geus balebat kitu teh. Geus beres salat subuh. Hayu urang ngibun ah alun-alun tah ngibun teh mun ayeuna mah jogging Mitra atawa obik atawa car free day nya. Atuh hayu ah urang santika, santika teh olahraga. Urang lompat cenah biasana kitu geus mimiti tah tina poek pisan teh tepi ka tiang-tiang imah tatangkalan teh katingali eta disebutna teh waktu carangcang tiang. Waktu carangcang tiang teh lewat pajar tetenjuan remeng-remeng keneh setengah lima nepi ka jam lima lah eta waktu carangcang tiang Mitra. Tah engke tidinya maju titabuh tujuh nepi ka jam delapan tilu puluh nepi ka jam setengah salapan berang eta wanci hanit moyan disebutna. Dakeur moyan teh moe tonggong moe sirah teh wanci hanit moyan tah kitu. Wanci hanit moyan tah ieu waktu anu sok dianggo salat duha Mitra biasa nama. Mohon pan sok aya istilah panon poe karek moncorong cahyana bengras pikawaseun langit lenglang taya aling-aling manuk recet di sarada ngabagiakeun sang surya nu karek medar tah kitu Mitra. Waasnya para wargi urang ayeuna awasan heula yeuh komentarnya Mitra. Aya saha cenah mang kayak kumanggang ditinggali heula. Aya Akang si Balagaluna teh hatur nuhun Cijoho ka sumber liwat Cilimus saurna jeung Mandarin Chan ngalernya kalebak liwat Pelangon tempat pesugihan monyetnya di Pelangon Tanjakan Babakan. Wah meni apal ye Kang Akang Balagadona. Kumaha mun dipedar gentina dongeng munjung ka monyetnya? Cobikin kumang anggang di riset heula bahananya. Nuhun kangge ka Akang Balagadona. Aya saha deui mang? Aya Ibu Rohani Jamhur. Assalamualaikum Mang Anggang, hatur nuhun dongengna saurna. Wilujeng enjing masih malas-malasan ngupikeun heula dongeng taridis di Bandung mah. Waalaikumsalam Ibu, deh waasnya di Bandung mah masih aya keneh hawatiis asa hoyong ka Bandung ya. Aya Bapak Ade Sukarna hadir mang Anggang hatur nuhun saurna. Nuhun kangge Bapak Ade Sukarna kana pangrojongna. Aya Ferry aja ngiring manco mang Anggang abdi nu di Bogor ngiring raos ah. Mang pangnyebat kenya mang nami abdi Febri saurna ta. Alhamdulillah sumuhun mangga hatur nuhun atensina. Kumamang disebutkan ya Febri, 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 Febri tah gitu ya sampai kalawih titulu kali tah. Aya Akang Ajo Angkara kanggo pangiring carita nu langkung sae is apa instrumenna suling kacapi mangga hatur nuhun katampi masukanna nuhun. Aya Ibu Iis Yuliani hadir manco saurna hatur nuhun kangge Bu Iis. Aya mamahna Andri Maulana Karawang alhamdulillah hadir saurna hatur nuhun parantos manco mamahna. Aya Bapak Mariana Yana Channel hadir mang saurna hatur nuhun Pak Mariana Yana Channel parantos ngersakeun hadir. Aya Johan tah sanajan jarang masihan komentar saurna tapi sejak manco ngadangu dongengna Sunda Channel. Salam we ka sadayana Sobreker terutama Kamang Anggang mugi sing sehat lahir batin saurna. Alhamdulillah Aya Johan hatur nuhun pangrojongna mugi Aya Johan aya dina ginanjar ka wilujengan. Amin nuhun katampi kasehanana baktos ka kulawargi sadayana. Aya akun Bed Karamel Kurniawan assalamualaikum saurna wilujeng wang wengi kasadayana sobat di mana we ayana dongkap deui Kurniawan ti kota Ciamis. Salam kenal we ka Mang Anggang mejeuh namang cenah ngadangukeun dongeng misteri dina wanci wengi di barengan hujan ngiciprik asa waas kacida pohara asa uih di kajaman baheula pokona mah hadir saurna sor kopi pageunahan tali kolorna pageunahan tali kolorna bisa aya jurik nyilihuri pokona salam kenal we ka sadayana. Waalaikumsalam kangge ka Akang Bed Karamel Kurniawan nuhun katampi pangrojongna hatur nuhun parantos manco baktos ka urang Ciamis. Aya Jelajah Malam sampurasun tos 2 episode ah teu disebatkeun komentar abis saurna. Aya iha sok dawukeun geura asana aya cobi kumaha Anggang dicek heula aya dinu dongeng dikawin kuntilung menyiti episode ka genep upami telap ka tujuhnya mohon episode ka tujuh upami telepat mah hapunten bilih kalangkung upami taya diantos ka payungnya hatur nuhun kangge Jelajah Malam. Aya Ferry aja manco di mang di Bogor ya mang saurna hatur nuhun Ferry aja. Aya Mamat Beken assalamualaikum bah kumada mang ngadongengna bari ngopi bah jeung
kulop jagung bah katanya. Waalaikumsalam Damang cek, kumah kabarna sabalikna. Hayu urang ngopi. Aya Nadia Alta, alhamdulillah hadir Manco Satya. Oge wilujeng ngadangukeun kanggo Ibu Alo di Garut saur hatunun Mang Wilujeng Manco. Alhamdulillah sami-sami kanggo Nadia Alta tah baktos ka Ibu Alo di Garut saurna. Mitra kaum dangu. Mitra kaum dangu, sate acan manganggal ngeraskeun deui atuh urang darangukeun heula hiji lagu dina judul Buah Kaung Beureum dihalangkeun ku Ibu Narsiah nu diiringan ku Jaipong Narsiah Group wilujeng ngadangukeun. Oh,
Mitra, masih keneh dina acara menganggang siaran radio. Urang lajengkeun. Tina wanci handeut moyan jam 8.30 tah akhirna ditabuh salapan kurang leuwih eta teh waktu panon poe geus mimiti karasa panas, Mitra. Disebutna wanci rumangsang. Nya rumangsang eta tina rangsang. Rangsang make sisipan ngarangsang kitu lamun cek bahasa Indonesia mah merangsang. Tah maju deui tabuh 10 teh waktu munding anu dipake magawe di laan sawedna. Sawed teh anu tahna pundukna nenunalian munding teh di laan sinarere heula meureun. Maka disebutna teh wanci pecat sawed. Tuh. Jadi wanci janari gede, janari leutik, balebat, carangcang tiang, hanet moyan, wanci rumangsang terus ka wanci pecat sawed. Terus engke waktu panon poe luhureun sirah tengah poe tabuh 12 disebutna waktu manceran, Mitra. Lohor, Mitra. Eureun meureun sarolat lohor heula tah kitu, Mitra. Panon poe moncorong keneh, panasna karasa meuni moreret ngan untung kaupahan ku hiliurna angin gunung nebak kana dangdauna nu aroyag pating arulang kitu, Mitra. Kira-kira ngagambarkeun kaayaan dina wanci harita. Wanci Lingsir Mulon, ya, eta jam 13, jam 1 berang, waktu panon poe geus mimiti ngeser ka kulon keun, Mitra. Jadi liwat asal nama jam 12 mah tengah 2 sirah, tengah-tengah sirah, jadi liwat asal nama jam 12 mah tengah-tengah sirah, ieu mah ka kulon keun. Eta disebutna wanci manceran atau walohor. Tah terus waktu panon poe geus mimiti ngeser ka kulon teh wanci Lingsir Mulon. Gitu. Terus jam 15, jam 3 sore wanci panon poe satangtung. Tah lamun jam 3 mah pas satangtungan urang pisan eta ukuran panon poe teh. Tah nepi ka kitunya urang Sunda, Mitra. Tidinya mimiti geus rek surup dina luhureun gunung, kira-kira tabuh 16 nepi ka 17 lah jam 4 lah nepi ka jam 5-an disebutna wanci tunggang gunung. Katempona panon poe teh jiga tunggang gunung kitu, Mitra. Padahal lain tunggang gunung meureun, tapi kehalangan jadi juga tunggang gunung. Aya istilahna pantong geret geus disarada, dipiri ku angin leutik ngahiliwir nebak kana dangdaunan. Sora bancet jeung seahna daun pare milu mapaesan iuhna wanci tunggang gunung dina mangsa harita. Tah kitu, Mitra. Urang lajengkeun. Terus mimiti layung tah ieu nu paling endah teh. Senja disebutna. Upami bahasa Indonesia mah katenju beureum tabuh 17 nepi ka tabuh 18.
Wanci Sariak Layung disebutna, Mitra. Matak geningan loba nu nyaritakeun carita sair atawa lagu nu ngagambarkeun eta kahayaan. Contoh misalkan Wanci Sariak Layung di Pelemburan. Kacida mata kuasna, tutuwuhan robah warna koneng yang lir emas sinangling, kahibaran ku cahaya layung nu sumirat di tebeh kulon. Dah, tongger terang disarada, angin leutik ngahiliwir dan daunan pating arulang kawas anu ngagubayan. Pasir ipis ngadingding wetanun walungan, nuncai ngagulidag seah ngaguruh awor jeung sora angin. Ditema ku sora manuk dialokan ku sora londok, ari langit lenglang kaya aling-aling, mega bodasirna teuing kamana, kawas nu sieun ku layung kuning. Kitu balabargi. Tah, mitra wasnya jaragona urang Sunda teh dina bahasa teh seueur sisipanana anu pinuh ku kaendahan tur miboga nilai seni nu kacida luhurna. Kalawargi, urang ayeuna aosan heula komentar nanya mitra. Aya saha cenah mang kek kumanggang ditinggali heula. Aya Ibu Laila Abdullah. Assalamualaikum, hadir deui ah. Makin seru dongengna mang sahurna. Waalaikumsalam, hatur nuhun parantos manco hadir Bu Laila Abdullah. Kumaha kabarna da mang? Aya jelajah malam. Alah beki dieu beki seueur nu ngomen sahurna. Aya bahan sesah yeuh. Hoyong dibaca komen teh sauna. Hatur nuhun pangrojongna jelajah malam. Insyaallah bari ngeureuyeuh urang bacaan sanaos henteu tinu dongeng oge. Tinu konten-konten sanesna anu aya di Sunda Channel Manganggang toleh nyelipkeun komentar-komentar anu aya di video Manganggang untuk dibawarakeun deui ka para sadaya kasadayana subscriber Sunda Channelnya. Aya Bapak Edi Suryadi, lamun hoyong terang mah sauna wana herang teh caket. Caket mantan Presiden SBY daerah Cikeas. Oh, sumuhun. Cikeas geuning wana herang tehnya Pak Edi. Nuhun hartunun Pak Edi. Aya Ibu Ani Subang hadir mang. Alhamdulillah saurun hartunun Bu Ani di Subang parantos hadir. Aya sadeung mang kin coba-coba di guaran heula teh aya. Tah, aya Ibu Noneng Nur Hayati. Kapayun Kang Manco alhamdulillah dilangukeun sok enjing-enjing we ah sieun Sri Kuntina saurna tapi da meni rame Kang saurna haturun Kang ge Ka Bu Noneng Nur Hayati alhamdulillah mangga wilujeng Manco. Aya Ibu Sri Hartati alhamdulillah sampurasun wilujeng wengi tepang sono sareng dongeng nu di pikameumeut sor ah saurna. Waalaikumsalam haturun wilujeng patepang sono deui Bu Sri nuhun. Palawargi kaum dangu, tehilap mangangga ngaturkeun nuhun ka pangrojong palawargi sadayana anu parantos komentar di video dongeng manganggang. Mung sakitu heula nya palawargi. Mangga kana sanes bilih bade ngindur ngitun salam, tulis wae di kolom komentar gratis supados komentarna tiasa nyarengan manganggang dina ngadamel konten. Haturun kana pangrojongna, pamoga urang sadayana aya dina ginanjar ka wilujengan, kasalametan berkah hayu ka sadayana. Amin. Oke, hapunten nya bila aya komentar nu tacan katerbitkeun insyaallah urang lalaunan di bewarakeunana. Mitra kaum dangu, Mang Anggang siaran radio ieu dicekapkeun heula dugi ka dieu nya kusabab Mang Anggang bade ngalajengkeun deui nyiapkeun bahan dongeng kanggo padareun ka payun mitra. Mang Anggang siaran radio ieu insyaallah dilajengkeun deui dina enjing pageto lah pikeun nuluykeunana istilah wanci oge istilah-istilah Sunda nu sanesna urang pedar deui nya dinu Mang Anggang siaran radio. Itung-itung kamu mulai bahasa Sunda nya mitra, iraha cenah mang tayangna ieu konten Mang Anggang dinu acara siaran radiona? Kin tenang we, kin ku Mang Anggang diinformasikeun deui dina tab komunitas Sunda Channel. Mangga palawargi subscribe channelna oge dicentang tombol loncengna supados kenging bewara upami Mang Anggang nayangkeun tayangan anu anyar. Mangga mitra, urang tutup bae acara Mang Anggang siaran radio ieu pikeun engke urang sambung deui ku lagu soundtrack dongeng Mang Anggang Riliwa Cinta Munggaran dina judul lagu Wilujeng Angkat anu dihidangkeun kalayan apik ku Amiva Studio. Wilujeng ngadangukeun.
Terima kasih.